Assalamualaikum dulur. Kahirupan moal aya nu nyaho sadulur. Bakal kumaha kaharepna urang erek kumaha kaharepna. Saruana siga rejeki umur rejeki balai moal aya nu nyaho dulur. Jadi jalma teh tong digedekeun ku sombong ku angku ku bedegong ka jalma dulur entong bedegong ka jalma da sifat tingkah laku teh ucap kata kudu bisa sing loba dulur entong loba musuh di mana-mana. Enggal dulur, enggal dulur.